Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Lahdratin Nabi Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa alihi wa alihi wa juryatihi wa alihi wa sallam wa ila wahi jami'i masyayimina wa masyayimina wa masyayimina wa masyayimina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawarallahu darihahum al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wa ayyakumula jangan ngaduan si talibul ilmi yang yen ngadua talibul ilmi jalma nuker neangan ilmu ba'dal fajri dina sabada fajar dina sabada fajar. Kula yaumin dina saban-saban poe kula yaumin dina saban-saban poe karena doa alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah alhamdulillah anu sadayana jenis puji lillahi eta tetep kagungan Allah wa subhanallahi sareng maha suci Allah wa la ilaha sareng teu aya deui pangeran anu maujud anu wajib ibadahan anu hak ditaati parentah sareng laranganna illallahu anu si Allah kamaklum eta mah nya terangnya salatan kana tilu wa salasina jeung 30 berarti tilu sarung tilu puluh sabaraha tilu puluh tilu marotan naonana marotan balikanana wabanda sholatil maghribi jeung dina sabada sholat maghrib aibon kalawan beli
wa yastagfiru jeung nyuhunkeun hampura thalibul ilmi Allah Ta'ala ka Gusti Allah Ta'ala gampi dalam kata ini pas hamalum hartos-hartos nanya sam'in marotin kalawan 70 balikan ba'da sholat fil fajri dina sabada sholat fajar wayuksirun jeung yen ngalobangkeun siton ibul ilmi min qawlina hauna wa la quwwata illa billahil aliyyil azim inna na'udzu la hauna wa la quwwata illa billahil aliyyil azim dina dzikir yang ini la hauna daya daya kamu ninggalkeun maksiat wala kuatan sareng daya kakuatan kanggo ngalaksanakeun taat illa billahi angin eta tetep pitulung Allah al-alihi anu maha luhur al-alihi anu maha agung kenalan dibaca we langsung di logatan la haula wa kamaratun terus terang harus namanya atau mikro jami'an menjelaskan tentang pasal bima yang libur rinko sesuatu yang akan menarik rizki rizki zahir rizki batin lalu sesuatu yang akan mengurangi umur secara syariat pengurangan umur jeung nambahan umur seperti yang telah kita ketahui usara rea sebagai santri setiap hari kita harus berjuang dengan ilmu dengan kendala masing-masing pengalaman tidak di mawa cangwaur jemudu nah di pasantren masuk
Hayawe araratu bikin kamu gak cincin batu awi hararejo. Ngalaman itu pernah ngijin kita tarosen ka saluhurun tilungin kita ngalaman itu teh itu tapi dah cahadir we tapakanir doa kita pahibut yang nalar jurumia toksana jam hoream mau bawa hambatan rintangan nanti tilu tidak sanggup tetapi semuanya itu untuk meningkatkan kualitas perjuangan orang sebagai santri berkiloba kecobatna maka bahkan banyak dandanan dibikin ku Allah isukan anta wisna ilmu memanfaat milarian ilmu capek mempertahankannya juga harus perlu perjuangan nalar ditarget guru orang berumunan sakil dipaksakan hesewaya asuk untungnya dicepret deui kependidikan dikontrol batu rumah tenara langkung kurang deui tapi tidak berubah sikap untuk tetap belajar disiplin menghormati aturan pesantren teruntur kehujanan, kewee, kepanasan semangat wee ngaji ketika dengan perjuangan tului orang menang hasil yang maksimal sesuai dengan keinginan nalar gampang patokan-patokan gampang awas pasrahkan semuanya kepada Allah titipkan sadayana ke Allah ulah jadi jama santri anu sombong tanpa memperhatikan hal yang lain hakikatna ilmu di Allah mual bisa lamun Allah itu gak bisa akan orang kakumaha perjuangan orang hayang nalar tapi lamun sekaloh itu mah mual bisa tului Allah meresahkan sesuai dengan perjuangan orang dan sesuai janji Allah namun ingin mendapatkan sesuatu maka harus melakukan hal yang menuju pada sesuatu tersebut orang bisa nalar ladang benar-benar nalar tului hasilnya benar jangan lupa memasrahkan segala hasil yang diberikan oleh Allah kepada Allah titipkan ke Allah. Selain berusaha, berarti juga jangan lupa untuk selalu berdoa kepada Allah. Nusia, gampang nalarna, ya Allah. Awetkeun talaran abdi. Jangan sampai lupa. Lalu jaga perilaku abdi, jangan sampai selalu bermaksiat. Sebab maksiat eta anu matak ngaleungitkeun ilmu. Jaga himah abdi karena ilmu beki banyak kepercayaan di Allah dalam arti lamun santri beki loba ilmuna nalarna beki getol jeung beki gampang dia akan selalu berhati-hati bersikap bakal tuluy leuwih api lain kalah sombong begitu juga si B nalar nanti anger wae itu tambah-tambah tapi lain berarti itu bisa nalar nalar nama soknan sakitu wae kemampuanana maka ekspresi na dia tidak akan pernah putus asa sami ngadua ke Allah jadi harus banyak berdoa kepada Allah
Maka doa-doa ini sebagai tuntunan dari musonib supaya dibaca oleh para tulab buat tulabah setiap hari dari mulai bangun sampai sore sampai tidur lagi. Tapi luka sok dibaca luka tara ente masuk dibaca tara masuk alhamdulillah masuk. Maka doa ini ditambahkan oleh musonib wa ayyakula ba'dal fajri kula yaumin alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah salatan wa salasina 33 maca alhamdulillahi tahmid wa subhanallahi tasbih lalu la ilaha illallah tahlil berarti wiridan biasa. Maka wiridan teh paksakeun komo subuh maka perlu perjuangan nyaan ya nunutan super nunutan batur geus bere salat saya eta mah kunut keneh udang teh pasna we assalamualaikum we aya nu keur wiridan bedeng deui ka belah patuhu kabeh sajajar deung deui hees kabeh. Aya anu ngajeledag ka tukang beduk ka tukang tapi jempling we dan di tukang ge hees atuh heueuh anu kadanggo ieu teh para nunutan subuh tara ah nunutan aya nu keur salat keneh mulai nunutan eta Fatihah tahiyat tetama-tama eta aya nu kitu aya ngalaman kejarisan at-tahiyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu sallallahu At-tahiyyatu mubarakatu sholat Allah Akbar Nihati At-tahiyyatu Imam Nus Assalamualaikum Akhir Wanda Assalamualaikum Karek sakitu cengar sakitu ya tante Aung cek imam teh Aung tu di kalimatillah hitam Orang ingin Aung tu di kalimatillah hitam Matukul udang-udang tengke ya jabar ya kohar ya dalbat semua giluan sakedeun eta ge lumayan sakali meureun ya dalbat syadid khud haqqana memang golama na wa ma'a aya we eta lumayan samenit 2 menit sare udang teh lamun diinformasikeun silahkan para santri untuk sorogan udang bari peureum eta beuheung batur kajejeg nah lompat eh teu karasa wae teh hees tuh ahli teh geuning eh sunggan tuh gana nyana naon teh tuka kumaha ya santri hudang mah hebat sare di alun-alun hujan ya hujan ya neng santri putra mah hebat ya. Paingan teluntur kahujanan urang nyaksian sorangan santri hudang sare di alun-alun payuneun muni guru urang tadi di hujan gerimis, cuek we tak karunya hujan dicuekin sare kan tapi tanya hebat takwiridan kerwiridan ulah ngawaca Quran ulah ganti amal wiridan tapi kudu nambahan amal wiridan mah wiridan da aya waktu mah ieu maca Quran oge ulah ieu mah batur wiridan ya kalah nalar batur wiridan ieu kalah maca Quran bukan tidak boleh membaca Al-Qur'an tapi kan aturan pesantren bahkan dianjurkan oleh hadis dan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaul-kaul lama ini harus membaca takbir tahlil bahkan nanti ada takbir auqolan nanti di belakang ya kewiridan semangat subhanallah resapi dinartina subhanallah maha suci Allah mengadamal murah dengan segala sesuatu yang ada pada diri kita yang paling sempurna subhanallah Allah muhalafatul hawadisi beda jeung sakabeh makhluk
teu aya sifat kakurangan di Allah. Meresakeun urang beda jeung bangkong, bangkong mah beunteung unggul. Urang mah subhanallah mata boga dua, tuluy di hideungan dititikan hideung. Bisi sarab aya nanti bulu mata, mun bulu mata atuh sarab tuluy dibere oli. Subhanallah eta dibere oli nikmatnya ngiceup enak. Kumaha lamun ngiceup aya soraan sabab hese perketok teh. Atawa ku Allah heureuy dijatah pokoknya. Pokoknya mah hiji santri putra pokoknya mah dijatah ngiceup 100 kali sapoe. Eta aya hiji tidak asar sakeudeung deui pitambahan ngiceupna hiji deui bolotot itu. Sok asaan mah maneh molotot 5 menit teh sok. Kabayang teu beurihna. Subhanallah. Leuwih diwere irung leuleus henteu teras henteu tuluy dua coba lamun heureuy hiji bulu nanana bolongna waleho wadang geuleuh. Weh aya naonan aya buluan eta teh jang naon jang nahan debu-debu geus irung malikna kalu kahanap teu kaluhur. Sok bayang teh lamun kaluhur kumaha teh kudu boga meuli payung leutik tuluy diobengan kana naon irung erek ngingsreuk kumaha kudu ditiup ngaco saha eta teh Allah nyiptakeun bibir malikna e horizontal teu vertikal teu siga nu awewe vertikal kumaha lamun hieu untungna 32 aya geraham aya gigi susu aya gigi nanti gigi taring dihaja jeung fungsina kumaha mun teu paralel hiji huntu na ngagebleng nyeri huntu sakali rea huntu kabeh betul lah eta sarua Allah letahna jeung huntu tara pasea kadang-kadang pasea ge ciramai beungeut teh keur ngobrol kagegel lepak kok Allahu Akbar keur dahar meunah ge ciramai heula teh mun gelut kumaha tah yes lepak kieu tapi dahar cengek lada dahar naon teh asin asin dahar naon teh gula amis. Kumaha lamun beda jeung batur si eta mah lamun dahar gula pahit lamun dahar paria amis wah bingung ini eta teh karunia ti Allah subhanallah dibere cidu ih enak ngalir teh serat ke kumaha anak dibere naon teh ieu teh naon teh tenggorokan beuheung pertumbuhan beuheung beda jeung pertumbuhan awak kumaha lamun diaturkeun beuheung jeung awak pertumbuhanna sagede kumaha badanna atawa sirahna anger leutik siga pedes awak sagede badanna ieu teh mikir itu mikir oleh betapa harus dan pantas kita mengucapkan subhanallah sebagai sodakoh yang diri urang nyukuran atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Dada lalaki wakil rata ayo sispek aww ayah konyalan dihajar ku Allah wah as awe lalaki diberi konyal kuplak aplek ye indah. Tuluy dibere titikan pentil susu lalaki. Kumaha lamun rata eueuhan? Reuwas. Suha. Kami ayi ala rabbikum ma tukadzibun. Kadibar. Maon deui sok. Wah, lamun ditatang ieu halis.
cek malaikat teh geus we sakieu ulah panjang teh halis mah teh bisi ngerakeun teh saperti obat nyamuk aduh mae keur. Bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nikmat eta teh. Tetap pantas harus kita bertasbih kepada Allah atas nikmat dan mensucikan Allah. Leungeun aya bukuan. Kumaha lamun aya bukuan? Eueuh sikuan lempeng we kitu. Omeh kumaha carana? Kuduaan omeh ge palung-alung cai. Bawer. Moal aya olahraga tinju di Jambi. Leuwih seseurian we tinju di pikiran. Betul enggak? Indah. Alhamdulillah. Leungeun henteu siga. Leungeun bebek kitu. Sambungan bagus teh, bagus. Bari ka paling mana? Apalah ditu. Nah, enak. Bisa. Suku kemogaan panen perkembanganana tadi akurkeun yang perkembangan awak panjangna sakitu we moal leuwih teuing mun badang kumaha saban malam Jumaah diburulungkeun dilipat teh nikmatna subhanallah. Mentak ini penting yang urang wiridan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah tambahan wallahu akbar. Ayat di hadis arba'in ayat seorang orang miskin ka rasul, ya Rasulullah ari batur orang anu beunghar bisa sodako ku hartana bisa sodako yang batur ari abdi kumaha ya Rasulullah teu bisa sodako. Cek Rasul kullu taswihin sodakotun. Setiap tasbih ge eta teh sedekah. Tahlil sedekah, tahmid sedekah. Nyedekah hanjang diri sorangan. Setiap buku-bukuan anu dibikeun ku Allah eta teh kudu disedekahan. Terakhir, setiap li'anal bid'ah sedekahun. Setiap eta bobogaan awewe eta teh sedekah. Sedekah jang saha? Jang salakina. Niatan sedekah itu isukan ya awewe ta boga salaki bade sorako ayeuna malam Jumaah abi halus eta teh sorako ya malam Jumaah geus persiapan salakina geus persiapan muka kolor ge di masjid keneh pas muka panto ka majikan wah geus dandan milih senyuman 2 jam anu matikan. Jangan salah make lijing sorak-sorak harimau tukangna aya gambar upin-upin loba turna rojen eta teh sodako eta teh neng surasul kina kitu sodako teh lain ku harta wae ku tanah bahkan sukan juga. Setiap tasbih, setiap tahmid, setiap tahlil adalah sedekah. Jadi jantulah buatulah bah, jangan lupa untuk tetap berdoa kepada Allah, lalu berzikir kepada Allah dengan lafaz alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah salatan wa salasina marrah. 33 kali. Hari dia sok wiridan 33. Eta teh dibacana teh subuh sareng magrib. Nah, wiridan ari magrib masuk wiridan panjang ya, ari subuh mah teu panjang. Wa yastaghfirullah ta'ala 70 marrah. Anu beristighfar kepada Allah 70 kali. Nah, dina hadis Rasul aya nu nyebatkeun 70 kali, aya nu nyebatkeun 100 kali. Nah, urang minimal kita setiap hari membaca istighfar sebanyak 100 kali. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim.
atau mereka kelas sebatang gerai tepuku maca istighfar harus nama atau subuh maca istighfar amarite lahilat naon maca istighfar pertemuan yang 3 minggu belakang maca istighfar 100 lalu membaca la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir lalu membaca la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim 100 atau 300 kali. Nah, ini juga dibahas di sini. Wayuksiru min qawli la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim dan perbanyaklah bagi tulab-tulaban pelajar untuk selalu membaca hauqalah zikir la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Dalam hadis kalau tidak salah kitab Sarah Sapinah menjelaskan man qala kulla yaumin la haula wa la quwata illa billah mi'ata marrah lam yusibhu faqrun abadan. Sajalma anu ngadoa atau zikir kulla haula wa la quwata illa billah saban poe 100 kali maka moal kakeunaan ku kapakiran abadan salawasna. Urang butuh kana ilmu, urang butuh kana rezeki dohir supaya lancar kolot usahana, lancar mere posko ka urang, perbanyak maca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nah eta amai manfaat ilmu dibaca ya, dibaca. Ada lagi kalau tidak salah ya. Manazala idza nazala bil insani uhimun watala la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim salasami'ata marrah farzallahu anhu. Bagaimana 300 kali barang siapa yang mendapatkan sebuah keresahan kabingung kasusah santri bingung esenalar kalau bingung naon wae pokoknya terjadi ka diri urang. Lalu dia membaca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim 300 kali maka farzallahu anhu. Allah bakal ngalenglangkeun kabingungna, ngaleungitkeun kabingungna. Mun boga masalah Allah bakal nunjukkeun jalan solusi yang manehanna untuk memecahkan masalahna. Oh, tadi bibitan tah ku Rasul. Nah dari tadi sampai man qala kulla yaumin la haula wala quwata illa billah mi'ata marrah lam yusibhu faqrun abadan mengingat teh idza nadala bil insan muhimmun wa ta'ala la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim salasa mi'ata marrah maka farja'an hiji dijamin ku Allah bakal moal kakeunaan ku kapakiran kadua dileungitkeun kabingungan. Nah, di sini maneh boga kabingung. Macam-macam nya lain. Ya, boga kabingung duh hutang loba wae geus. Atawa duh ieu nalar hese wae. Atawa ieu hoream wae ka kelas teh. Atawa teu puguh-puguh bingung wae duh kanaon, para bingung wae ieu teh. Tebetah wae. Sok coba baca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya sahur saha, sahur Rasul tadi itu. Kedua, ya ini anjuran dari Musonib Sinjaruji atas kutipan dari kitab-kitab yang lain lalu disajikan kepada kita supaya kita bisa membaca dan supaya kita bisa amalkan doa-doa ini. Jadi jangan jadi orang santri yang sombong. Kudu nama buki gede kelas nanti harus buki banyak berdoa. Ya, banyak berdoa. Mana doa anak? Anu kawari gue ku guru-guru urang ngaji. Ulah neangan anu aneh-aneh. Bahkan jangan doa-doa yang meunang pamangih kertasna atau meunang meuli dina beus aya doa-doa ieu khusus anu padahal eta doa teu apal, teu kawari, teu kumaha. Ya, di Rasul tulu diamalkeun bahaya. Kajalma anu ngaguru tuli anu guruan ngamalkeun doa anu teu pararuguh namun bilah bakal jadi bumerang jang ngamalkeunana kecuali ada guru
urang mere doa. Bahkan jelas nasna tina hadisna aya tina keteranganna aya. Ulah sagawaya babaturan mere doa contohna di mas di mana pasang ye doa ye. Doa ieu teh jang amin. Jang kuat di kadek ye. Bawa bisa ngapung. Nah teu kudu kitu Rasul kan teu kitu gitu, teu ngajarkeun teu acan kantos aya keterangan qala Rasulullah SAW man qasada ngapung teh basa Arab. Nah pokona sajalma nu hayang bisa ngapung maka doakeun amal ieu teu acan kantos. Sajalma nu hayang kuat di kadek mangga doakeun awali qala Rasulullah SAW. Ya ta mah doa salamet, doa ieu shalawat kan. Dulu diamalkeun, isi jadi sengkelek teh. Ditanya ke para rujang mereka mana mohon 2 kilo. Tukuku eta nya. Momo doa-doa jeung ieu si hayang melet awewe ieu. Santri budak mah melet awewe mah ku akhlak. Omo pinter mah. Dan hanya sal kasep deh. Wah, eta mah. Wajah mah kok santri putri mau anu bawa wajahnya neng ya. Sarare eta neng. Hari santri putri boga sama aya is pamegat kasep. Tapi ahlakna goreng hoyong teh. Alim. Hah, hoyong. Daek yang contoh kerumpat lalaki di Tajong ngobrolkan, blok anjir contoh nanti resep ke Neng gitu Neng tuh, kita jawab kayaknya observasi kayang nanti santri putri mah nempok awewe lalaki teh antungku ayah balong kecebur. Balik ke kitu deui awewe pamageut. Pamageut hayang teu boga pamajikan geulis-geulis nama. Tapi aduh ngobrolna bangsa teh pokona mah. A'udzu billahi min. Munyang anjing. Bahasa binatang we dikalawarkeun. Sopan teu kitu teh. Matak hande jaga. Komo maneh kaluar pasantren. Izin. Amana ka pasar tuluy teu ngajaga sikap jadi fitnah eta teh jang diri sorangan jang keluarga jang pasangan ditajong nyebut ning sebenarnya hege aya nu ngadengil sate tukang dagang teh ning santri mana eta teh nah ngadi di kitu geus nya anjing nah, bahaya mana pomo istri harus lembut istri pamaget sami. Nah, berarti ditambahan bertasbih, jangan lupa tolibul ilmu bertasbih, bertahmid, takbir, lalu kemarin ada sholawat, lalu hari ini ada hawqalah. Hawqalah itu la hawla wala quwata illa billahi al-nabi. Ada berapa jaminan dari Rasul, kata Rasul, orang yang suka membaca la hawla wala quwata illa billah? Satu, lam yusif upakron abadan, tidak akan mendapatkan kepakiran. Lalu yang kedua akan dilenglangkan bahasa Indonesia apa? Dilapangkan ya. Dilapangkan segala kabingmu kasusahnya. Tinggal lawan atuh ya amalkeun we ku sarea termasuk urang ngobrolkeun anak amal. Berarti diruntuy di awal maca istighfar 100 kali lalu membaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 li la wiridan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar tadi teh ya lalu hauqalah 300 kali sogian. Nah cobaan mudah-mudahan urang tiasa ngamalkeunana na doa-doa anu dipasihkeun ku musonib jang kemajuan keilmuan orang sanalnya. Mudah-mudahan ayam manfaatna wallahu a'lam.